على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ay tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sabi'ah wal maqalatu sabi'atu asyarah jeung maqalah anu ka-17. Ani nabi ti nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sanyanyana nabi qala nyarios nabi al ummahatu ari pirang-pirang asal ail usulu tegesna pirang-pirang asal arbaun minal asya'i eta aya opat pirang-pirang perkara. Asal atau induknya. Umul adwiyati nyaeta hiji indukna obat. Jam'u dawain jamak lafaz dawaun. Wahwa jeung ari dawa ma eta perkara yutadawa anu dipake berobat bihi kalawan itu perkara. Wa umul adabi jeung dua indukna adab. Wahia jeung ari adab ma'rifatu ma eta nganyahokeun perkara yutaharrazu anu kajaga bihi kalawan itu perkara anjami'i anwa'il khoto'i tina sakabeh warna-warna kasalahan. Wa umul ibadati jeung tilu indukna ibadah. Wahia jeung ari ibadah fi'lul mukallafi eta pada melanana jalma mukallaf ala khilafi hawa nafsuhu hawa nafsihi kana ngabedaan kahayang nafsuna takziman karena arah-arah ngagungkeun li rabbihi ka pangeranana. Wa ummul amani jeung opat indukna cita-cita.
jam'u amniyatun, jamak lafaz amniyatun. Wa huwa jeung ari itu cita-cita, takdiru husuli syai'in, eta ngira-ngira hasilna perkara, mumtanaun anu kacegah itu perkara, au mumkinun atawa anu mungkin. Fa umul adwiyati maka ari indukna obat, qillatul akli eta saeutik barang dahar. Fa innal ihtima'a maka sanyanyana hati-hati, min aklima tina ngadahar perkara yaduru anu madarat itu perkara, khairun eta leuwih hade minal adwiyati tibatan berobat, likulli dain kana sakabeh obat, kana sakabeh obat ya. Wa umul adabi jeung ari indukna adab, qillatul kalami eta saeutik ngomong. Fakasratul kalami maka ari loba ngomong, tunafi eta ngeuweuhkeun al adaba kana adab. Wa umul ibadati jeung ari indukna ibadah, qillatuz dzunubi eta saeutik dosa. Fadzunubu maka ari dosa, tunafi eta ngeuweuhkeun al ibadata kana ibadah. Allati hiya anu ari itu ibadah, ta'zimullahi ta'ala eta ngagungkeun Allah ta'ala. Wa umul amani jeung ari indukna cita-cita, as-sabru eta sabar. Wa huwa jeung ari sabar, habasun nafsi eta nganahan diri, anil jazai tina ngarasula. Fasabru mangka ari sabar, amrun eta hiji perkara, minas sabri tina sabar. Wa yuqalu jeung dicarioskeun, bisabri kalawan sabar, tanalu menang anjeun, bakal menang anjeun, makana perkara turidu anu karep anjeun. Wa bitaqwa jeung kalawan takwa, yalinu bakal leuleus laka pikeun anjeun, al hadidu beusi. Insyaallah dina pertemuan kajian malam Ahad ayeuna urang mencoba memahami maqalah ke-17. Al-Musannif rahimahullah, Imam Nawawi mencantumkan hadis atau perkataan Nabi Muhammad SAW. Perkataannya singkat, tapi kemudian dijelaskan sehingga makolahnya sedikit agak panjang. Jadi perkataan Nabi yang ada di dalam kurung saja. Mana? Yaitu al-ummahatu arba'un. Ummul adwiyah, wa ummul adab, wa ummul ibadati, wa ummul amani. Fa ummul adwiyah qillatul akli, wa ummul adabi qillatul kalam, wa ummul ibadati qillatul dzunub, wa ummul amani as-sabru. Ta eta hadis Nabi nama.
Kemudian hadis Nabi ini dijelaskan oleh musannif, yaitu Imam Nawawi rahimahullah. Perkataan Nabi yang pertama, al-ummahatu, artinya induk, atau al-usulu, pokok, pusat. Jadi pusat itu arbaun, ada 4. Yang dijelaskan oleh Nabi. Yang pertama, langsung kepada keterangan anaknya. Ummul adawiyah, indukna obat. Naon tah ceuk Nabi indukna obat, qillatul akli, eta saeutik barang dahar. Artina Nabi Muhammad tos ngawanti-wanti lamun hayang sehat maka pola makan dijaga. Jadi loba tah saeutik dahar. Sok aya peribahasa, mencegah lebih baik daripada mengobati. Maka sumber segala penyakit adalah penyakit jasmani, khususnya tina kadaharan, tina pola makan anu henteu teratur. Kadua, wa umul adabi qillatul kalam, induknya adab adalah sedikit berbicara. Fakasratul kalam tunafil adab, maka karena sesungguhnya banyak berbicara eta teh ngaleungitkeun adab. Orang bisa ngukur diri orang masing-masing, termasuk orang yang banyak ngomong atau sebaliknya. Kaopat, katilu, wa umul ibadati qillatud dzunub. Jadi bahan perhatian adalah 2 terakhir, bahan tafakureun urang. Wabil khusus katilu ieu, umul ibadah qillatud dzunub. Jadi induknya ibadah, artinya ibadah itu akan terus eksis, tercatat, tidak hilang, tidak terhapus, tidak dicuri hasilna gitunya. Hasilna tegesna pahalana tetap aya jadi milik orang. Kemudian nanti khususnya di akhirat pahalana teh diberikan sama Allah ke orang, kemudian orang menikmati hasilnya. Tak bisa hilang eta ibadah anu ku urang dikerjakeun ku sabab loba dosa. Rek ieu mah dosa antara urang jeung Allah, komo deui dosa antara urang jeung urang, jelema jeung jelema. Namun teu dibereskeun, engke dibereskeunana di akhirat. Silih bayar ngan aya 2 pilihan, mayarna ku amal soleh urang, atau urang teu boga amal soleh, tegasna teu boga tabungan pahala amal soleh. Alternatif kedua, dosa maranehanana ditukerkeun, dibalikeun ka urang. Sakumaha dina penjelasanana fadzunubu tunafil ibadah, maka dosa
bisa nganafikeun ibadah, ngaleungitkeun ibadah. Rek ieu mah ngaleungitkeun ibadahna atanapi ngaleungitkeun pahalana. Makana anu pernah disampaikan, salah satu penyebab orang terhalang tina melakukan amal soleh kusabab terlampau banyak dosa orang. Termasuk ibadah-ibadah anu tos dawam. Tos dawam orang mengerjakan ibadah ieu kemudian tertinggal atanapi henteu tah teu dikerjakeun. Karena kemudian nangsi sebabna, sebab utamana adalah dosa orang. Komo deui lamun arek midamel amal anu encan dawam. Amal anu karak direncanakeun. Maka salah satu penghalangna adalah dosa orang. Eta hiji nya, jadi dosa teh bisa ngahalangan orang sehingga orang terhalang tina ibadah. Anu kadua, dosa itu sendiri bisa menghapus pahala ibadah orang. Komo deui dosa hate seperti hasud. Dosa hate begitu. Bisa ngahapus pahala-pahala amal orang, pahala sholat orang, pahala ngaji orang, jeung pahala-pahala amal anu lainna. Maka pepatah mengatakan, jika seandainya orang teu bisa maksimal dina beramal soleh, amal soleh ngan saala kadar gitu, da yakin orang mah mun dibandingkeun jeung jelema-jelema baheula ibadahna jauh ka mana-mana eleh. Maka atuh kurangan maksiat gitu. Kemudian yakin di urang mah teu bisa ngurangan maksiat teh. Karena zaman aya mah zaman fitnah. Mata maksiat wae, ceuli maksiat wae. Maka teu aya pilihan deui kecuali ngalobakeun istighfar. Minimal Rasulullah nganjurkeunana minimal 70 kali. Eta sakurang-kurang nanya 70 kali atau 100 kali. Jadi aya momen khusus memang maca istighfar teh 70 kali gitu. Atau 100 kali dina zikir petang. Selain istighfar anu lainna seperti istighfar ba'da sholat 3 kali atau istighfar anu urang keur leumpang eta mah teu kudu dihitung nya. Teu kudu dihitung urang keur leumpang maca istighfar teu kudu dihitung anu kitu mah. Maca we istighfar astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Atau tambahan ku doa-doa taubat. Seperti taubatna Nabi Yunus alaihissalam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Bari leumpang baca eta. Bisi bosen istighfar hungkul astagfirullah, astagfirullah. Baca doa Nabi Yunus atau baca doa taubatna Nabi Adam alaihissalam atau doa-doa taubat anu lain-lainna. Sebagai tambahan ikhtiar orang ngajaga pahala amal soleh orang bisi terhapus, bisi leungit kusabab dosa orang. Bisi eta si dosa teh ngahapus amal soleh orang manten, buburu eta dosa teh hapus. Menta ka Allah panghapuskeun ku cara orang loba istighfar. Lamun naonnya, lamun ieu mah mun bisa seandainya bisa gitu. Jadikeun eta thariqah urang gitu.
gaya atau napi cara orang beragama atau amal orang anu konsisten ke orang diamalkan. Pan torikoh teh kunaon disebut torikoh karena boga amalan tertentu. Torikoh Tijani, torikoh Qadiriyah, torikoh Naksabandiyah. Karena mereka punya ciri khas. Ciri khasnya adalah amalanana anu henteu ditinggalkeun ku maranehanana didawamkeun. Ngan ulah urang mah nepikeun ka naon tah ngawajibkeun. Karena sieun itu. Pan ari asup kana thariqah mah aya ijazahna. Sehingga amalanana nu tadina sunnah jadi wajib. Nanti ngaranna teh baiat naon mah gitu nya. Atau ijazah. Sapoe kudu sekian. Nah, urang mah teu kudu kitu. Cuma nekadkeun we geus salah sahiji amal dawam urang adalah loba istighfar. Karena orang sadar hirup di zaman fitnah. Fitnah ge ararasup ka imah urang. Dicekelan gapoin HP. Istighfar lah. Jadi minimal sapoe 100. Memang khusus tadina zikir pagi. Mun poho zikir pagi atuh sorena gitu. Pokoknya mah 100, kemudian selebihna ketika orang lempang, ketika di mana, ketika ngahulang, ya sempet-sempetna we orang ngucapkeun astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kemudian dina setiap orang ngadua, munajat ke Allah, utamakeun adalah doa tobat. Doa-doa anu isina adalah minta hampura ke Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ku cara kitu eta ikhtiar urang dan memang petunjuk ti Rasulullah nya. Ajaran Nabi Muhammad, hakikat nanti Allah ketika sering disampaikan itu. Berarti sering ya. Anu sok hadir ngadengkeun ngaji ai mah sering ngadenge ieu teh. Atau mudah-mudahan harapan anak ketika sering disampaikan berarti sering inget orang. Karena lamun jarang disampaikan yakin. Poho deui. Lempang we poho teu istighfar. Bener teu? Bener aya. Sok dah 2 bulan itu dibahas ya. Poho eta teh. Tapi ketika sering mah gitu. Ayeuna ya isukan insya Allah tah bari lempang teh astagfirullah mah maka lewat itunya minimal 3 kali mah karena sering disampaikan. Kemudian terakhir wa ummul amani indukna cita-cita atau keinginan atau lamunan keinginan hasrat naon tah adalah sabar. Naon sabar? Wahwa habsun nafsi anil jazai. Menahan diri dari mengeluh. Ngarasula. Keluh kesah. Kecewa. Nahan diri tina hal-hal seperti eta. Fasabru amrun minas sabar. Jadi sabar itu adalah ya bagian dari sabar itu sendiri. Dan kemampuan orang untuk bersabar adalah pemberian Allah. Tidak semua orang mampu bersabar. Dan kemampuan bersabar adalah pemberian Allah. Yang hanya diberikan oleh Allah kepada orang-orang pilihan Allah. Kenapa orang ini dipilih? Karena dia yang mau. Kenapa dia mau? Karena dia sudah tahu betapa besar pahala sabar. Dari mana dia tahu? Ya dari ngaji. Dari tolab ilmu. Kusabab tolab ilmu, orang jadinya sabar teh pahalana gede. Di antara pahala sabar adalah petunjuk ti Allah. Petunjuk ti Allah langsung kana hatena yahdi qalbah. Mudah-mudahan orang dibere tah kemampuan bersabar menunggu. Ya, termasuk menunggu sesuatu yang kita inginkan. Panjelema lamun teu sabar mah hayangna buburu. Misalkan jelema boga cita-cita hayang boga motor. Ari duit boga 2 juta.
Ari hayang boga motor nu alus. Pan ari teu sabar mah langsung kabang ngeridit. Kan gitunya. Kan hayang buru-buru. Terkadang tanpa peduli bang mana we. Rek nu riba sugan. Geus teu dipedulikeun. Tah, gitu. Tapi lamun jelema sabar, maka keinginan nanti ya dia bersabar menanti. Menanti waktu yang pas dan dengan cara yang sesuai dengan syariat. Misalkan arek kredit ya mah ya mencari ya kredit yang syariah. Minimal seperti itu. Dan bersabar untuk gerasa kurusuk. Kita sabar teh nahan diri. Nahan diri supaya ulah nyebur karena perkara dosa. Karena perkara anu diharamkan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu kamari dibahas di lebaknya. Termasuk menahan diri, menahan lidah. Agar tidak berkata-kata yang tidak sepatutnya. Sehingga terdengar mengeluh, marah, dan lain sebagainya. Seperti itu. Nahan diri. Termasuk menahan diri dari segala keinginan-keinginan. Menahan diri artinya bagaimana caranya mendapatkan yang diinginkan, ya harus sesuai dengan hukum ketentuan Allah yang halal. Ta eta makalah anu ka 17. Kemudian terakhir wa yuqalu bisabri tanalu ma turid wa bitaqwa yalinu lakal hadid. Dia ada pepatah mengatakan dengan sabar engkau akan mendapatkan yang engkau inginkan. Asal sabar. Sabar. Bahasa orang mah leukeun leukeunan terus. Fokus, leukeunan fokus itu. Kemudian wabitaqwa yalinu lakal hadid, dengan ketakwaan maka yang keras ya hadid tepan besi bisa jadi lunak. Dengan kesungguhan takwa maka sesuatu hal anu keras bisa jadi lunak. Dengan ketakwaan sesuatu hal yang mustahil bisa terjadi dengan izin Allah tentunya. Dan itu dibuktikan oleh para nabi, para rasul, para sahabat, orang-orang soleh terdahulu. Dengan ketakwaan mereka yang luar biasa, maka mereka mengalami pengalaman spiritual langsung dengan Allah. Sesuatu hal yang mustahil maka bisa terjadi atas dasar izin Allah. Lain berarti maranehanana sakti, ya. Jadi saya sendiri kurang setuju gitu. Misalkan para wali sakti bisa hiber lah, bisa lumpang di laut lah, bisa simsalabim abagadabrak tiba-tiba di Mekah lah. Itu seperti itu. Jadi yang dimaksud kalau untuk orang-orang solehnya yang dikenana nantah maunah. Ya maunah itu sama seperti halnya mukjizat. Bukan sesuatu hal yang bisa diusahakan terjadinya. Mukjizat memang diusahakan. Aya latihanana, aya belajarna. Para nabi, misalkan Nabi Isa, salah satu mukjizatnya bisa mengobati segala macam penyakit. Apakah Nabi Isa belajar kedokteran dulu sehingga bisa mengobati seluruh penyakit? Pan tidak. Paham tuh ya? Pan mukjizat begitu. Ketika Allah berkehendak terjadi. Bukan atas kehendak Nabi. Bukan atas kehendak Nabi. Bukan atas kehendak Rasul. Ketika umatnya minta mukjizat, maka Nabi ini meminta sama Allah. Dan kadang dikabulkan, kadang tidak. Allah Maha Tahu. Ya, Allah Maha Tahu. Nah, termasuk maunah pun seperti itu. Bukan sesuatu hal yang bisa diusahakan. Misalkan wali bisa terbang,
Nggak perlu latihan, pernapasan, segala macam supaya bisa terbang. Nggak perlu seperti itu. Cukup mereka yakin sama Allah, dan umpamanya terbang itu menurut dia dibutuhkan pada saat itu, kemudian dia minta sama Allah, ternyata Allah kabulkan, ya udah bisa terbang. Ya. Lain berarti kemudian murid-murid na guguru hayang bisa terbang. Ente seperti itu. Jadi kuncinya adalah takwa ke Allah, mengenal Allah dengan baik, tahu hukum yang Allah terapkan, dan berdoa. Tetap pada jalur hukum qadari kauni, artinya hukum sebab akibat. Karena seandainya misalkan para wali dulu punya kesaktian, kemudian sengaja diperlihatkan kepada manusia, maka manusia bisa berlebihan gitu, mengagungkan wali ini, sehingga sakti lah disebutnya sakti mandraguna, kebal segala macam. Para sahabat ya anu takwana luar biasa, ante kebal gitu kan. Tapi kunaon aya ilmu kebal, ilmu naon beraja muslim karena itulah baheula di urangnya. Kemudian ditayangkan di TV, difilmkeun. Kunaon aya, kemudian ya berdasarkan cerita orang-orang dulu benar-benar terjadi, ditembak ke Belanda ante mempan misalkan. Aya filmna deh. Datuk Maringgih nih. Aya filmna. Itu adalah bisa jadi trik-trik setan untuk menyesatkan manusia, sehingga bukan percaya sama Allah tapi percayana karena kesaktian jelema itu. Itu sesuatu hal yang keliru. Tasak itu anu bisa disampaikan saeutik, mudah-mudahan ya membekaslah di urang. Terutama tadinya anu katilunya. Nah, entah anu katilu indukna ibadah. Naon indukna ibadah? Saeutik dosa. Kemudian urang rumasa dosa teh numpuk, ngesaena malah sing loba istighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.